Ma, teh meme itu salah sih, Ma. Ma ngomongin susu teh meme. Meme eta sebenarnya nama lain sebetulnya. Oke, kembali di podcastnya Gerah Kreatif. Hari ini kita kedatangan tamu spesial. Salah satu konten kreator dari Kampung Jengek. Ini lebih spesifik, kita coba ulik. Hari ini kedatangan Mak Tini. Assalamualaikum Mak Tini. Waalaikumsalam. Gimana Mak, kabar sehat? Alhamdulillah, panjang sehat. Kumaha tadi perjalanan? Di jalan. Mohon. Alhamdulillah. Aya namah henteu di kukumahakeun lah. Alhamdulillah lancar. Bari ngobrol bae bari seuri-seurian ngesegala dicaritakeun. Pas tadi kan matine mentos di ditu nya ti Ceplak, diundang ka Ceplak. Anu nikahan. Anu nyen video jeung matine di kenyot me. Etana buahna. Oka bebin aja sama jinggu lampreh. Alabatan ih. Alabatan buah bernu. Itu diurusan. Tapi sehat ya, Mak? Sehat, ya. Alhamdulillah. Keluarga sehat? Alhamdulillah sehat. Anak sehat? Alhamdulillah cucu. Sehat. Sehat. Mak, cucu seberapa sih? Boga seberapa? Cucu tilu. Cowok cewek? Cowok. Lalaki. Lalaki. Lalaki bepokan nama tilu. Oh, tilu-tilu lalaki. Oke, oke, oke. Alhamdulillah kalau mirna sehat. Alhamdulillah sehat. Karena di musim corona nges 9 bulan ya? 9 bulan. 9 bulan. 9 bulan kita kosong corona. Keluarga... Suami kesibukan anak mama. Nah, anak kesibukan anak. Salaki. Lah, atuh biasa be ngaran di kampung mahnya gitu, panjon atuh kitu nan. Misalkan orang nanam kampung, bayem, ngurusan embe, mati ni nyawah, lamun keur aya cai. Itu alhamdulillah sih, hari ka mamana mapan ka pabrik jangan sakiaki, teh anu narima. Bahkan anaknya nungora pan teu aya nu gararawe ngalalanggur. Kunaon? Berarti ngabantuan bapana dong nyawa. Atuh ngabantuan bapana teu daekeun isin meureun budak pamuda mah nya. Oh, kana geus masih ngora nya. Jadi kumaha nya ku ari pan mah ya pan ti kamari kos kieu marubuy bae atuh ting perengket bae di imah. Doang nu jengkoleun. Asal hayang ngarokok bae kieu bae ye. Kenapa teh kode? Kode ka mana? Atau ka dieu cenah. Amunak dipusingan mah pusing sabener namanya. Kahirupan mati neta di kampung sakebel kieu ye. Aya corona nya. Kan geus jarang nu hajat mah. Emang jarang sih nu hajat mah, cuman kan ari nanta perusahaan atuh aya mah hirup mati neta terbatas gitu nya gitu. Ngeun untungna mati neta panjang temen serbeas doang gitu. Oh. Ayi lalap manuk gitu-gitu manya gitu. Misalkan orang nanam kangkung, bayam gitu. Sok baik nancep-nancep gen gedang, cabe. Alhamdulillah sih gitu. Masih bisanya. Masih bisa gitu. Okay. Alhamdulillah lah. Berarti hari... pareman temeli ya? Maksudnya? Beas namun. Alhamdulillah masih ayak gitu. Cukup tuh mah. Sampai insya Allah sampai panen. Bahkan lamun ieu mah sok nyesa eta kitu nya, sakarung gitu, aya setengah kayak ka buru panen gitu. Oke. Terus anak cabaraha, Ma? Anak eta anu nganggur bae ayeuna tadina gawe kan di Cikande nya, di pabrik. Cikande gawe naon? Atau di pabrik itu teh ya, kertas nasi amplop gitu. Oh, kertas coklat teh anu nasi. Eta gawe di dinya sabara tahun panjon eta. Teu aya peningkatan, teu aya perubahan. Kontrak meureun mah? Kontrak meureun. Atuh duka lah lagi barang geus kitu eta. Nungtut anak teh libur-libur gitu nya. Ceng kunaon sih? Ayah yang mama letik-letik keceng gak nyar pagawean hese nya. Sok mati ni tia lekenan. Mak, gawe menang capena doang ku bensin bae geus jeung munar mandir mun kitu mati dieu ka Majasari cenah kitu nya. Eta mah pan ti Cikande ge ti Ambon masih ka ditu keneng geus. Karena Cikande modern kan? Cikande ujung jalan tol kan aya pabrik eta teh kan jauh banjone tanya.
harendong gitu. Teu mararantak teh kitu. Lah laju cenah. Pan namina Anang eta nya. Anang. Nang cenah ye aya cenah pagawean ye cenah kitu cenah. Mana boga duit henteu cenah kitu ye kudu ngagantian sakieu sakieu cenah kudu aya duit. Sabaraha kudu aya duit 3 juta cenah kitu nya. Hai kitu lagu naon hayang gawe kudu pake-pake duit. Haju ngomong ya ka urang desanya, ka bapa lurah misar, ka pagawe-pagawe na perangkapna, ka sagala ku hararese panjon. Kadang-kadang mati ini sedihnya gitu beneran. Padahal ada gawe nya mah. Teu bisa ngusahakeun gitu. Aturan anu pangkolotan-pangkolotan pangusahakeun hiji mah nya. Oh iya. Mangkana keur kamari mati ini sebenarnya mai. Kesel teh ka barudak. Mungkin mah ngabeuli hate mati ini kadinya orang ngaliwat cenah mati ini cenahnya. Hayu cenah ngaliwat cenah bawa mie, bawa beas manehna nya. Aya dia mah ka dieu boga kahayang ngagawekeun aing. Kahayangna naon? Tareuleuh. Kahayang. Atuh kan boga kahayang meureun manehna keur boga harepan calon-calon. Oke, okay. Arek nyalon. Okay. Aya calon-calon cenah manehna ke taun 2001 mah bahkan manehna 2001. Ah, 2001. Bahkan eta cenah manehna arek nyalon cok ulang sosohoreun amat dia emang buka duit. Emang teu kudu pake duit eta pake gugusi nyalon. Nah, sosohoreun jadi guararati belak. Ya Allah, sekurang dia mah darah ratang budak ka dieu eta. Oh. Kumatini teh lain disebut. Kenapa? Atuh batu. Ka datang kana. Oh, kadeng mantek. Aya darah ria mah datang ka dieu, dia nyekel naon gitu boga calon naon nya. Tepana kaya calon ieu teh meureunan ngaranna? Nah, iya naon ngaranna? Nomor 1, nomor 2. Calon bupati, wakil bupati. Calon bupati, wakil bupati, tanya. Oh, mati ini di deukeutan tah? Tah di deukeutan, ku ari ku barudak. Oh, titah naon mah? Atuh duka. Aing mah teu pararugu mah teh hayang. Oh, iya. Dia mah keur boga kahayang bae, hayang aing mah dia ieu keur aya bantuan di desa. Aing lain hayang loba, misalkan ieu nya. Dia papatungan misalkan dek 1000 hewang ke. Toong mati ini, sanajan aing sehat ge ku aing dia bisa di grokun ku aing dia di nak YouTube goblok dulu. Dia mah keur kieu mah pantulin, handap cikur masih handap omongan sia. Naon eta? Atuh manehna kan hayang kumanya ku mati ini teh hayang dipercaya ya ge cenah. Ih kami mah hayang cenah lamun misalkan mati ini ka ditu cenah di undang ka ditu nak milu nyar naon di kepundak ku aing. Nah. Eta iya non sok ngiringan rak pancen ge eta baraya aing lah ceng dia ngaku baraya doang di bareto kakuari katereh paeh deui kakarek ngomong kos kitu ngaku baraya dia keur boga dedeleuan boga kahayang. Oh gitu nya PPD-nya rek nyalon lurah meureun anu nak nyalon lurah mah eta anu tadi diomongkeun teh. Oh. Cok manehna cenah mati ini doakeun kami cenang kendek nyalon lurah cenah emang gablek duit emang eta calon lurah nek nyalon lurah pake naon pake daluang naon nek dijual di lokon kanyut jadi gebelak gerah hati. Ih boro-boro naon aing mantap kuat mama kartu kakak ge tekor disegagan be disegagan kumaha mas teu perlu mama anu kos kieu cenah kege meunang. Aing dibawakeun mie dua bungkus teh sabaraha mie anu eueuh minyak kan teh. Bener-bener kan eta ngahina. Gura dia ku aing diteakeun ka imah dia da lakon dia. Aing mentang-mentang aing susah. Oke. Ih, beak keur kamari ku maing nuhu. Dicacaplak kabehan nyalalengir be. Mikir dia hirup da lakon nya. Aing ye kuari ye bongan ku dia aing diasurkeun ku dia. Coba teh diasurkeun mah dia ku aing moal dicecaplak ku aing. Dia kan keur boga kahayang kuari. Nomor 1, nomor 2 nya. Keur boga kahayang. Dia jadi PPD geus sabaraha tahun, tereh areureun deui. Jadi parete dia geus sabaraha tahun, tereh areureun deui. Pangbaras aing mah dia cukup sekali jadi nanong. Ya. Karena kanyahuan track record namanya. Heeh,
kanyawan. Maksudnya sepak terjang namanya di lembur kosumaha gitu kan ya. Coba ari panjan mati ini meta ker kamari manehna doang hooh teanya. Mana hujan kadinya doang hooh budak. Hayang aing ma ieu sararia ka imah aing datang kuari dia mawa beas, mawa mie. Atuh mawa ge duit. Jeung beli lauk asina, jeung beli sambeleuna, jeung beli minyakna. Ieu mah aing alabatan padagang obat cacing ngacempreng be budak. Aing meuli cabe mana? Saling sedekeun. Nyar setan dia darah ratang ka imah aing. Ngabuabalaan ngagagaanengan ngagegaryeungan deulokeun. Aing teh butuh sia aing sebenarna mah. Tapi kan berarti dibere kopi kumaha kan? Dibere. Tuh kan kopi disadiakeun sagala termosna, gelasna. Aduh bahkan dia naga dibejakeun tuh kalah ku panjon matinina di bere gelas. Bageur teu kacara darah ria deket ge teu aya misalkan solusi masupan ka matini kumaha nya gitu. Ari teu jauh mah darah ratang, eusteun lah. Jadi, berarti selama ini mati ini kan orang-orang di internet itu tahu netizen. Orang lembur kumaha, Ma? Lah, atau biasa be. Ari orang lembur macan ge. Amun cara kita mah kos jukut di deket kanang kebo. Kajen bagus ge hetanya. Kajen bagus paneta kebo. Tedaikeun ngadahar ka jauh be lumpat mudagnu. Kajen teuin eueuh jukutan ge panis rogotan bae. Ngan mudah-mudahan cok mati ininya ayah hikmahna, ayah barokahna kerkamari ge sanggup dicarekan mah manehna nyala lindung be hoolah aing dibawakan mih tengenah ge bersyukur berarti kan mati ini meren dianggapna kumena lah manehna mah susah ya nanam jadi badok hooh aing mah bebadot ya pantek karunya basana jana mati ini ulin bae jana kanwa kami insya Allah ke dibelikan na diganti mihna. Hola dia mah aing batur tebeuk ieu dibikeun dia mah ka aing. Ih, atuh najan susah ge budak kira-kira nek mere mati ni sarajan sabungkus ge anu pantes. Nya, hargaan lah mati ni nya. Sarajan susah ge jangan teu nyusahkeun. Misalkan ngaranana ge hirup jelema susah mah ngahutang lamun meunang teu meunang mah dipaksa. Nya. Hargaan mati ni. Aing ge henteu nyangka neuk jadi kos kieu di masyarakat aing. Aing ge henteu nyangka ieu aing neuk dikenal ku seluruh Indonesia urang mana bae ka aing datang ngahargaan urang Pasar Picung, urang Leuwiliang, urang Bogor, cebanya urang Sukabumi, ti Bandung bahkan datang ti mana? Medan. Wah, ti Medan datang. Di Jayanti, di Tangerang, di Jakarta. Pokoknya mah tamu mah urang jauh mah. Mangkana hirup darah riak wari kudu bersyukur. Naon gitu nak. Mati nih henteu nyangka. Ulah puna naon. Waktu aing lempang dibalikin sapatu. Hayu mati nih cina urang gerak jalan. Oh ya? Terus? Gerak jalan aing. Aing kan capek. Dicarekan. Tapi aing istighfar. Henteu merasa nyeri hate. Dan sia suatu saat nanti aing aya nasib aya milik ku aing dia. Tinggal ngabalikeun dia, ngahina dia ka matini. Ngomong asal kaluar tina sungut siang ngeunah ge tangkorak dia ngomong. Dirasakeun ku aing mah teu ngeunah dia. Hayu dia geura ngomong nek ngomong naon ku aing jeung aing mah. Iya. Moal teu dilayanan ku aing. Bahkan keur kamari aya anu nguruskeun PKH. Oh iya. Bantuan PKH terus. Kan batur mah mareunang PKH. Matini emang narima meunang beas, tapi kan batur ge beasna meunang, duitna ayaan, ngarangkep eta PKH. Kenapa, Pak? Kok matini pilih kasih? Aing mah henteu hayang gede sabenerna mah eta, asal kaubaran hate matini. Nu penting 100.000 ke nek 50.000 aing merasa diperhatikan ku masyarakat atau ku orang desa atau ku orang kecamatan. Nya manehna video keur kamari di video hayu mati ni nyen video
aing daek pak nyen video okay. Jeung bapak. Terus. Tapi bapak awas kudu inget ka matini. Lamun teu inget ka matini, awas ku aing moal kudu haseum ka meureut diteangkeun ku aing delokeun. Nya. Langsung cok urang halo bapak camat. Gimana nih matini enggak dapet bantuan, enggak dapet PKH dari desa atau dari kacamatan. Tenang becena halibu becena atuh lain tenang kitu batur meting torojo lungal minggu nyararokotan duit nu 300 nu 600 encan beas mih tengeunah ge kan encan mih tengeunah ge nya atuh ja ai dibere mah meureun ludes bae ai mati ni coba diliwat-liwat bae saha nu teu sedih. Nya, padahal kan aneh. Pedah mati ini teh setiap poe, setiap peting, setiap minggu tamu eta lain ti urang deket ti jauh. Oh. Jadi mati ini teh geus kapajah oh berarti mati ini ye geus teu butuh duit. Saha nu teu butuh duit? Ulah-ulah model mati ini parabaneun rocot eueuh nu digawe, nganggur keluarga kabeh. Nya. Bahkan anu bro di juru bro di pantong ngalayah di tengah imah masalah duit mah butuh. Nya, coba, kita bepan John. Betul. Aing lain atau sedih, lain atau hina, lain atau berani aing atau ngoncok RT atau ngoncok kepala desa. Cuman dia anak kudu ngarti hirupna. Bener mak. Persis. Persis. Coba, kudu ngerti. Kita kembali salah satu masyarakat manehna. Atuh sanajan manehna, misalkan kuku mage jamol cukup ke keluarga manehna berenya. Iya mah jelema anu menta tolong lena ditolongan malah didorong. Jelema anu geus dibina mati ni cenah perangkap desa geus dibina tapi lena dibina malah dihina. Sedih henteu coba. Dihina ku naon? Tadulu dihina ku naon ini? Atuh dihina be gitu. Gaji cenah moal meunang. Aing teu perlu gaji. Aing mah gaji ngabade gaji aing awak aing lintu. Loba gajihan. Aing mah nu penting mah teu gede ge sabulan-sabulan eta diperhatikeun. Henteu kudu hayang gede, urang mah pamere yeuh nya. Itu nu penting pan ngerti manehna. Jeung naon aing dibentuk? Jeung setan dibentuk aing. Aing teu diperhatikeun mah. Nya? Bener mah. Sabenerna mah lain anu ye ti luhur mah bener geus datang ka handapna teu jararedig. Oh, karena lobatin politik bener. Lobatin politik atau lobatin kepentingan? Atau duka eta masalah kadinyana mah. Aing mah delokeun paribasana jelema teu sore teu isuk, parabaneun rocot. Penting mah sia najan hewa ka aing kecuali aing ngarugikeun ka hirup dia, kemampuan dia, ke rumah tangga dia aing henteu. Aing senang nu aya teh dibere ge ti desa, aing mah senang nu aya bunga nu aya. Masih loba anu perhatian ka matini urang jauh. Gampang ku loba mah kopi, gula, kadaharan segala, bahkan duit ge matine lain ngomong sombong panjon. Kuari mah leutik-leutik ge henteu kakurangan. Anak asal kieu meuli. Nya? Ieu kieu teh naon? Ngarokok. Oh, oke. Mak ngarokok mah gitu. Cuman kan sok seur tamu bae meureun cerita nama ngagerokeun be. Mak. Oh, geus paham pan indung mah nya. Coba. Itu nomor berapa, Mak? Nah, anu sok kitu kieu nomor 2. Nomor 1. Nomor 1 geus rumah tangga. Oke. Nomor betilu. Tilu nu lalaki bae teh. Sakieu kabeh menta kieu kabeh ka mah. Atuh ngeun hiji doang nu kitu kapan bareng-bareng meureun. Iya sih, kan teu bodo teh hiji. Bareng-bareng. Tapi alhamdulillah sih. Tapi mah di jaminan itu banyak industri mah. Banyak tepi sanggah. Industri pabrik. Banyak pabrik. Lah loba pabrik geja boro-boro aya nu ngajakan gawe nya, boro-boro kunaon dibejakeun sakali nawaran pagawean kudu pake duit. Disedengkeun mati ini hirupna ge pas-pasan nya. Iya. Sapiraha tani tina kangkung tina bayam komo model kuari eukeur panen kangkung panen bayam teu laku. Dijual ka pasar. Atuh kumaha dijual najing? Untung mati ini boga combe.
Terus hakanan be. Jadi kangkung nama ya, mana diberikan kambe. Diberikan kambe. Coba nya, ker kamari mati ini sampai rada sedih nya panjon. Kan ayah nu iya kangkung, cina mati ini alakan kangkung lah, cina 100 ikat, cina gitu. Ten lah mati ini mah sebabara duit lah, senu penting mah eta kangkung mati ini, menang belak mati ini, ulah sampai mubadir lah. Nyah gitu. Penting mah cerita nak, dibelikan karena buah eta. Buah naon? Atau buah. Apa buahan? Eta di bere 35 cenah ge teh nyungkun teh naon di kana buahkeun kabeh. Disenengkeun mati ini anu pake ka hayang teh lainna buah. Daun. Hayang peuteuy sampai ka ceurik mati ini. Sedih. Itu apa eta aki-aki geus jebeng tah? Apa nyungkun dibelikeun kana buah? Nyah. Okay. Buah masanajan teu meser ge kitu lamun misalkan aya nu ti pasar ngaliwat kadinya kana mati ini. Ya mati ini kami meser buah cenah sakilo diancelengkeun ka mati ini hiji kitu nya. Itu kan peuteuy mah kakarakna aya. Masih mahal harganya gimana? Masih mahal emang 4.000. Masih mahal. Tapi nah kan mati ini ari jelema hayang mah kumasih? Iya. Kan nya. Iya bener. Jelema hayang mah. Ngidam deui meureun mama. Jar naon? Ngababalaan. Mini jeung aki-aki hang digebugan. Deket geus sararayang bor-boro kunyiram. Atau meren nyiram hari ke anon nyiram misalkan penyiraman kumus kolotea kahayangna kan beda-beda kahayangna beda-beda malik ka budak leutik makana pihawaun pisarakaheun pinajisin pigari rukun lamun teu paham mah nya salaki jeung anak teh kitu aju pan sok marah nek naon dia marah-marah menang-menang aing nya tibang pangmeulikeun doang iya. Tinggal lempang doang. Tinggal kan? Lempang doang ka pasar deket. Mati nina kan keur carape. Maaf-maafan ari aya tamu sapoe teuluk nyekelna naon panjang. Eta tamu teh ngapain aja sih, Ma? Atuh syuting yang film. Oh. Aju dasar mah jelema cerewet kamari judulna Anak Tere. Atuh beak ngawek-wek doang bebek versi. Doang bebek goak. Aju pan batur mamereun becana di sebor ku mati nina masa teko di sebor. Aju batur kebrak. Panjang neta kebrak manehna di jeung teko-tekona. Eh batur mah seuting bae bener mah. Oh, aturan mah eta mah beneran disebor beneran. Atuh eta manehna ngah kai ngah kai. Cenah ya mati ini pinter jasa acting nala dia ngalem bareun padahal mah nyeri hate ku anu seblok. Tutup panas. Hah? Tutup panas. Teu panas, teu panas. Atuh cai es. Wayah nu nek nginum mah kosong dulu jelema nu nonton rame. Cenah aita mati ini lagu naon cenah batur malalagaan di seblok ge. Eta mah jeung teko-tekona dibalangkeun. Atuh teko mati ini menyon. Geus gantian teh tekona mah. Hah? Digantian teh tekona. Teu lah. Teu terigantian. Geus nolokeun paneta ku mati ini ngaran urang aya tamu mah nya. Sabari jauh teh cenah mati ini cenah abdi cenah jauh di jug-jug anggang di teang cenah sadatang na ka dieu teh cenah ku hayang silaturahmi jeung mati ini. Atuh nuhun bae ka sep, alhamdulillah lajuna doang dalang cecep. Nyah? Ih, delokeunna naonan? Ditanggapnya bener mah bari. Atuh lain ditanggap-tanggap bae. Paneta urang kos kitu doang ge. Pora regel teh nya. Iyalah mah kan ngomong terus. Padahal mah eta pucok. Ita teh mah PPD jogil. Mati ini eta sebenarnya mah anu ceplas-ceplos na eta nu. Oh. Ceplas-ceplos na eta nu kumasih kitu nya. Ceplas-ceplosan teu aman mah. Jadi poin lebih nu mah. Mah salaki romantis teu. Atuh lain romantis-romantis deh pan mati di mah jelema nanya kos kieu. Atuh kitu be. Doang na eta. Mun teh isin maka batur doang dari panggul mun ka bawah mah. Nah gitu doang nanya. Ai keur ieu mah eta keur ieu keur encan kos kieu. Doang na eta leuleumpangan sabeureutin teluk melang teluk watir aya salaya huluna be cenah bener aya huluna aya mah awakna pasti aya nya. Hah, teu melang teu watir gitu masa bodo amat. Urang teh mati ni teh dianggapna lah manehna mah jelema na kos kitu los. Kapan? Kege balik? Heeh. Pan sorangan nanggap ka pamajikan aing kos kitu emang aing jelema goblok, jelema gelo.
jelema tukang ngaji nyah gitu lin nyah tukang campur mati ini mah jeung saha bae jeung nu kumaha ge mati ini mah ih telok segen-segen eta ngobrol aing mah nek salah los nek bener los kitu nyah. Jamat ini manges kelak terna kos kieu, sikap na kos kieu, kaayaan na kos kieu, nges pada nyaho lah. Nges pada kudu paham be kitu nyah kitu. Bahkan cok mati ini mah lamun jelemat, nan pendekatana bagus, tatap bicarana bagus, eta nges alhamdulillah cok mati ini mah. Disedengken mati ini eta maaf-maaf lain keur ngalem, pendekatana kanu kukumaha ge nyambung. Walaupun naon anu maot iya. Anu keur naon bae hajatan naon bae teu pernah mati ni nolak teu pernah henteu hadir naon bae di masyarakat didatangan hadir patut kira-kira bisa ku mati ni di ubaran di syariatan padahal mah aih aing kos jelema pinter bae dukun lain naon lain aya nu ngajuru ditoong doang hooh teteh nyar minyak segala naon gera datang bae kateun aing aya nu gering mah insyaallah paeh ku aing mah ma teh memeh teh salah sih ma ngomongin susu teh memeh eta sebenarnya mah lain sebetulnya atau lain tetangga. Oh si memeh teh bukan anak mati ini atau lain biasa tetangga. Tapi orang dinya ini tetangga Ima. Oke oke. Soalnya kemarin gak mau susu pengen sih tonton 21.000 mah. Eh tamat ini bisaan yang ngomong. Atau mungkin gara-gara susu meme kali. Gara-gara susu meme di beran kampung pan ngaja kan ayam be di dinya. Tapi eta be bagur tadek ngegel. Cok mati ini mah gegel lah sekalian modar-modar di dinya. Gegel me. Tak kuari mah manehna kan geus nikah. Moal dikecrot embe deui nah. Kuari mah nu ngecrot salakina deulokeun. Dia mah cacan nyium memeh aing mah geus nyium tadi. Geus dicium ku aing salaki dia deulokeun. Kada seungit na bu mun salaki aing kos kitu ku aing balik kaluarkeun. Guare molan mah beureun-beurang peuting. Ya mah aki-aki geus bau huut. Iya. Terus mah anak mah yang supir teh? Aya, minantu. Minantu. Nah, mah kan supir kan masyarakat di dieu mah nya sorangan lah supir ieu. Iya. Pandangan emak tentang supir kumaha mah? Pandangan tentang supir. Sopir. Atuh pas sopir eta sabenerna mah cok mati ni mah. Cenah ulah boga salaki ka sopirnya. Sopir mah cenah loba mampir, atuh meureun loba mampir berarti loba duit. Nyah gitu. Jelema sehat, jelema normal. Lamun eta anu jadi supir meureun teu mampir, atuh warung batur meureun warareuteuh mulai nu mese. Jalolobana sopir meureun nya. Bener. Nah, jadi entong disamarutkeun eta supir bahkan kitu. Eta mah aya hakna ieu endek kumaha ngaranana? Ngaranana ge jelema normal nya. Endek bobogohan ke, endek kawin ke, eta kan resiko manehna. Lamun teu kitu moal rame alam dunja. Ulah pun jelema supir kiai gesok nyandung. Jalan-jalan kiai lurah ge nyandung. Lurah. Lurah ge sabaraha kapan? Ih, bobogohan bae pan. Diunggal neuleuh nu geulis bogoh. Neuleuh nu pinter hayang. Nyah. Geus teu peduli masyarakat mah sabodo amat. Tateor bentor rame. Ih, cok urang heueuh. Budak. Nek naon sapusing-pusingnya Eusteuin urang doakeun bae supir ulah disamput pautkeun jeung anu akhlakna goreng. Kan tek itu kabeh meureun nya. Gitu. Jadi lamun urang misalkan ngabahas mang tangtang supir mati ini ge boga minantu supir gitu. Balik lagi ke diri masing-masing sebetulnya namanya. Gitulah. Oke. Ma anu di antara anak emak anu paling perhatian nomor seberapa? Eta anu nomor 3. Anu tadi nagawe di pabrik karton. Perhatiannya dalam bentuk naon? Atuh perhatian akitu bae lamun indung keresok
doang nakalalahan teh gitunya gitu. Dipencetan kumanehna aya mih diseduhkeun, biasa ngopi diseduhkeun, diangseuhkeun, ditanya mah nyeri naon. Matini mah telok ngajawab langsung ceurik. Sedih gitu. Oh, matini kesok ceurik. Ih, emang matini naon? Ceurik lah. Matini loba kabutuh, loba kasedih, loba kabingung, loba ceurik mangkana mata kurang dedeuleuan ge puguh loba ceurik ti peuting. Naon kitu nah hirup jelema susahnya. Naon pernah kan matini ngalaman misalkan anak sabaraha lima. Bapana henteu usaha, matini keur cacan panggih jeung milik nyah kitu maksudna. Nasib meureun nasib salaki, nasib anak, nasib nanaon. Eta anak neuk sakola ge calana ceritana ditarik ku babaturanana soek. Sampai henteu kabeuli. Sampai ceurik matini. Ya Allah, ceung balik sakola mah hayang emam. Boro-boro eta sampai mati ini, ya Allah, ulah menak ulah manggih deui budak, seperti koskieu, ya hirup jadi jelema susah, horeng teu benang dibuni-buninya, dihina ku batur, dicaci maki, geus dikieu dikitu, ya Allah, istighfar mati ini kasep, nya, mudah-mudahan mati ini dipasihan cok peribasa rizki anu halal dibere petunjuk. Kumaha bae cara, kumaha bae jalan cok matini, insya Allah hayang kapanggih ku matini. Lahir maupun batinnya, mudah-mudahan ya Allah. Matini ieu ulah seperti kos kieu, kakuatan, kasabaran, katabahan matini. Alhamdulillah ayeuna kapanggih ku matininya. Alhamdulillah, ieu ge tadi ceng, ma doakeun. Nek ma, nek ka urut kerietia, hee ma. Manehna ceurik, urang ceurik nya oh, gitu. Okay. Sedih. Ya. Sedih kanu perhatian. Kajenteun urang susah. Anak incu tapi matini henteu ngeluh. Ya. Batur di desa nu meunang kieu nu meunang kitu matini henteu hewah, henteu sirik, henteu panas, teu bebas, bersih putih, murni lamun ko samangka beulah dada aing hate aing. Sanajan aing bari ngomong kos kitu aing sabatas bercanda supaya naon sia supaya ngerti mikir asupkeun kana sino bari sia menghina ka matini anu saperti kos kieu orang miskin orang tidak mampu orang enggak bisa apa-apa tapi aing pendekatan kata bicara jeung masyarakat jeung sahabae alhamdulillah ya betul lanjut mah di antara 5 anak mah anu paling pengaruh saha? Daya. Alhamdulillah karunyaan ka matini. Eta batur usim sapedah. Oh. Nya. Ih, sugan sok mundungan ka indung mah amun aing-aing. Nya, aing hayang sapedah teu aya. Apalagi motor anu hargana mahal emang sapedah ge anu mahalnya. Teu. Alhamdulillah balalageur karunyaeun ka indung patut diconto ku masyarakat sabenerna mah panjon. Beusi teu percaya datangan kana matini. Kajeun matini isuk ngabubur sore nganggur senang nu aya bungah nu aya daripada sia dunya ngabadeg sagala loba tapi sia henteu senang teu dibere barokah hate teu dibere subur makmur pamikiran tapi matini sanajan bari jeung susah dibere barokah hate alhamdulillah aing mah senang nu aya sia nek ngegusur liwat ka teunai ulah pun motor kareta kapal silahkan ari bisa mah jalan ka teunai bisa lanjut lagi mah terus ada kejadian waktu emak kan si lima teh masih laleutik kejadian nu sampai kuari itu bisa dilupakan aya nah bisa cerita tuh atau eta kitunya mati ini keur waktu ditinggalkan ku bapak pancen ge mati ini tina beuteung keneh geus ditinggalkan di kandung ku indung gitunya ndek bulana teh cenah ge eta si bapak ndek nyabrang lautan ka Lampung gitu cenah ge aing lamun anak aing lahir gubrak ka alam dunya sehat bari jeung salamet anak aing ngaranana ulah sasaha deui arana Kartini bae
nya cok si bapak burubung eta si bapak nasibna keur apes nya keur bare tomah cenah masih keneh aya eta anu ngagunakeun teu pararuguh kitu eta nya. Aju bahkan eta mati ini cenege keur leutik panceurik bae berang peuting ja indung susahnya henteu kaparaban ku bapa ditinggalkeun cenege caritana aya urang Kuningan cenege ibu cenege eta si anak cenege geus ku abi bae dibayaran 15.000 nek dijual tadi na mati ini ja henteu kaparaban eta ku indung nya eta si indung carita si indung carita sabari cerik, bari telok di paraban, telok diurus, make samping ge menang menang nyoekan, disoekan samping hiji jeung limutan. Selimut anak. Anak. Bari geus beak kureungit cenah ge manehna. Eta ceritana diobrolkeun ka Matini, sanggeus Matini umur seberanya 10 tahun meureun. Diceritakeun mun bahkan sia hirupna teh beuh masa Allah ne sia terhina tersiksa sia hirup satabang-tabang parang nuturkeun indung suku eueuh jeung muntang eueuh jeung nyalindung ku kolot ditinggalkeun ku indung teu daek ngurusan bahkan eta endek dijual lamun teu dicegah mah ku urang Kuningan endek dibayaran cenah ge mangkana abi hayang mayarana mah ieu kangaran Kartini ieu engke ieu budak cenah ge endek dididik ku abdi endek diurus doangna aya bakat cenah kitu. Oh, jadi memang geus kanyaruan beureun nya mah nya. Heeh, tikeur leutik cenah ge eta. Tikeur leutik eta mati ni endek dijual mah mun dijual mah aing ku ari meureun mah aya di harendong. Cok mati ni nya, eta kasusahan mati ni ya Allah sampai ku ari henteu benang dibuni-buni jelema susah. Henteu poho inget be eta mati ni ya Allah. Urang sampai barang dahar ulah terpercaya. Cau sahoya beas mamereun setengah gelas meureun diaduk. Supaya ulah, supaya seubeuh. Supaya seubeuh dibabagi. Mati ini berapa saudara sih? Diliung ku lalaki limaan. Coba edan pan, nek dinaonkeun bae mati ini. Nyokot kayu ku mati ini. Gubak gabi kadu-kadu itu. Bat-bat anu kena nogna. Kelenger. Mau goler be, nah, pahit meureun, pura-pura pahit. Beneran, di balik kambang.